Assalamualaikum dulur-dulur sadayana, pendak deui sareng Abi. Biasa we episode ayeuna oge bebersih perihal persiputan. Kumargi kan emang kerjana icalan siput, janten tiap harginya kieu we nu dipegang teh siput. Piraku nu dipegang na sapu kan benten. Tuh. Tiap hari dikirim 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo tiap hari gitu. Iya keyep ya namun orang Sunda teh alias kepiting tuh seueur nu resepeun dia mah kana kepiting teh padahal dagingna saeutik tapi dah enak atuh. Kepiting laut terus aya udang ya tuh 30 kilo coba tuh ngebersihan seueur pisan langsung dibungkusan aya porsi anu kecil aya porsi nu ageng seueur tuh sanesa kilo 2 kilo kerang simping terus aya kerang bambu kerang dara wah hese pokoknya disebatkeun hiji-hiji mah kumargi da emang kuantitina seueur pisan ieu bonusna nih tuh indah kieu nya atos heula dulur-dulur sadayana tepang deui nya ke enjing ayo assalamualaikum.